Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sareng syukur hayu urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala margi ku pitrukna urang tiasa kempel di ieu tempat dina kaayaan sehat. Shalawat sarta salam mugia salamina ngocor ka jungjungna urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina kesempatan ieu simkuring bade dugikeun piantara singgeut anu jejerna temana nyaeta ngalestarikeun budaya Sunda. Zaman ayeuna teh zaman modern. Sagala rupi budaya ti luar gampil pisan asup ka lingkungan urang. Urang kudu terus ngelestarikeun budaya Sunda. Lamun henteu budaya Sunda bakal leungit atawa luntur. Seueur barudak ngora ayeuna anu tos era nyarios nganggo basa Sunda, langkung reus nganggo basa Deungeun. Padahal basa Sunda teh ciciren bangsa. Upami basa Sunda leungit, budaya Sunda oge bakal leungit. Kukituna hayu urang sadaya ngalestarikeun budaya Sunda. Carana basa jan pisan saperti ngagunakan basa Sunda dina kahirupan sapopoe atawa mikaresep kasenian Sunda seperti angklung jeung tari jaipong. Kasimpulanna, budaya Sunda teh warisan anu kacida luhur hargana. Ayu urang jaga sarta urang memulai sasarengan supados ieu jati kasilih ku banci. Mung sakitu anu tiasa kapibatur kirang langkungna boh bilih aya curiosan anu kirang merenah simkuring nyuhunkeun dihampunten. Atur nuhun kana perhatosanna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.